we atuh menjadi motivasi keur mararaneh. Mamang ge asana mah teu bisa, bisa acan nyukur ngan ku daek diajar mah jeung wani urang teh daek diajar. Jadi bisa we tah kitu barudak. Jadi boh dina naon dina naon ge barudak ari maraneh resep mah sok dialalajar da pasti pasti bisa da batur ge sarua asalna mah teu bisa ngan ku daek diajar keyeng gede kahayang jadi bisa tah kitu oge dina ngonten barudak. Jadi urang teh kudu daek tah keur mararaneh anu keur merintis anu keur dialajar atawa anu keur arek aya niat karek aya niat cing sarumanget barudak da batur oge sarua ti mimiti nama ti teu bisa ti teu bisa nanaon ngan maranehanana ge sarua ku keyeng ku aya kahayang mah bararisa wararujud hararasil tah keur mararaneh anu keur berjuang dina ngonten boh dina naon ge intina mah dina ngonten da urang teh di dieu keur dina ngontennya urang teh tah urang teh jadi suganan we atuh urang teh ari geus terjun mah geus diajar mah geus daek belajar kitu nya heueuh geus daek mulai suganan we atuh urang teh nya aya jalan aya rejekina pokona mah dinuakeun we lah kasadayana anu keur diajar ngaroronten anu can mulai ge sok dialajar da sabenerna mah pasti aya wae jalanna pasti dibebarikeun wae ari keur anu jelema anu daek diajar anu daek berjuang sakitu we barudak pokona mah. Ayeuna mah lanjut deui kana pernyukuran ieu mamang teh ye tadi dieu teh sebenarna mah geus setengah perjalanan nyukur teh ye di sebenarna mah saeutik deui wae deui nu nyukurna teh tuh hayang gigirna hungkul cenah ieu teh mamang cenah ah tong loba-loba teuing cenah hayang tereh we cenah ieu mah cenah cek manehna teh da jeung hayang digondrongkeun cenah meh gaya anjing cek aing teh mah hayang loba gaya cing teh sia. Oh cing teh heueuh atuh heug lah asa puguh we hitunganana hitunganana naon cenah heueuh pokona mah aya udud we lah cenah cek mamang teh kitu. Oke oke cenah cek si Jugnu ieu teh ngaranna teh si Jugnu heueuh poho deui ieu teh poho deui memperkenalkeun da ieu teh si Jugnu barudak da ieu teh nya teh lamun hayang dicukur lamun hayang naon teh mun HP ruksak teh ngan geridig deui ka mamang geridig deui ka mamang. Jeung teu karasa teh tadi ngobacok ka ka itu ka dieu ngalar ngedo ayeuna teh geus arek geus beres barudak tah nyukurna teh pokona mah nu hatur nuhun geus ka nu geus nonton tikeun beres tong poho ah di follow di komen di like ah hatur nuhun.